Jarum coklat saat tepat, saat melepas gundah hati. Hanyut dibuai rasa mantap, senang mengenang hati puas. Jarum coklat saat santai, larut dalam malam permai. Suasana seimbang tepat, jadi nikmat jarum coklat. Suasana seimbang tepat, jadi nikmat jarum coklat. Sabara redanya. Macam kalau reung kieu ce duh. Ih, cuma hampir saminggu tah. Bawa antenya edek ka dapur. Edek ka cai, aduh Gusti, muringkak pisan. Kuat ka diana teh. Ser, eta mah bulu teh kuat karudang muringkak. Si Popon, kapan ayeuna mah geus rek pancaroba usum hujan angin, eta mah asup angin. Lain, cep lima, cepot lain. Iya mah, kamari weh. Dua poe atau 3 poe ka tukang. Tengah peuting teh, jong ngadadak. Eta ordeng nu di kamar ece. Set, wow. Jol aya, ngageleber gitu. Belum? Tekung silila teh, hawar-hawar teh jol. Ngadenge ieu mah teu nginjem ceuli, teu nginjem matangan, nginjem duit marumah. Ece mah. Baik ceng ada yang naon. Ada yang naon dek kayu. Jol aya nu kieu. Juang. Anasnya emang tukang dagang atuh. Lain, eta jelas pisan nu dagang eta ngagorowok cuang. Tapi jelemana eueuh, pada harita eueuh keur lapar, edek muka tapi sieu. Tapi aduh Gusti nu Agung Allah ya Robi. Dicai. Kunaon dicai? Pas edek nyiuk gayung kana cai. Kunaon? Panggih naon? Jol aya kembang dina cai teh dina bak mandi. Kembang. Pokoknya aja mah. Aya nu aya hawar-hawar sora. Abi teh ayeuna gaduh kabogo anyar. Salah atuh. Kitu atuh eta mah euceuk keur bengger. Lain bener ieu mah. mah. Aya nu pikasieun ami asa sararieun aja mah. Sarua prima. Aduh. Ece. Kumaha ieu? Kuring oge moal nyaritakeun tadina mah. Ngan ieu mah kulantaran kaseret ku pangabutuh. Rek caritakeun. Kumaha ieu carita? Mangsa malam minggu kamari. Biasana marek apel dewek teh. Ngan kebeneran hancaeun dewek teh pan keur panen pare. Pacul katinggaleun. Dina mangsa sareupna beres magrib.
dewek teh di imah kene geus rada beda ieu teh. Nah ieu hiliwirna angin teh menteng heunah kana karasana teh. Tadinya beda ieu mah beda. Beda ce. Bener. Dirig-dig ini dewek ka ditu keluar panto bray dibuka panto eta sora tit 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 Tah. nempok ka luhur token listrik bea. Ningali ke belah kaler aya tangka cau. Oh, ieu mah bawa jauh. Tanggal jauh mah. Tangka cau bahaya dulu. Tempatna ieu mah. Bener dulu ujug-ujug aya lu. Alah ngabaya bah lu katempok ku dewek eta bobodasna. Ringkak karasa. Bodas lu keeu karasana teh. Gusti Agung. Aduh kisah gala. Gajeng. Kalakah kalareueung aingna ieu teh kumaha deui. Aing mah meuni sepi sosoranganan dina tangka jauh rek ka mall PPKM. Astagfirullahaladzim. Aing mah ka dieu we ulin teh efek teh eueuh saha. Aduh. Kasa cicing we dina tangka jauh. Sokomo lamun panggih jeung komunitas Kunti Bandung. Pajarkeun teh ngomong sendiri nih cenah cek aing teh. Aduh ayang balik tuh Kieu karasana geus paeh teh gini rumah syaker ngorakna uing teh tukang bobok tukang nyingsatkeun andero. Ayeuna keung ayeuna teh sosoranganan di dieu. Tuh kan. Aduh. Ya kumaha ieu? Aduh ala ieu. Mang udang mang. Aduh. Jahan. Nah seseri sangka bebengetan kuat kajiga cangcut gitu. Si Yuri. Tak tahu sih teh. Pangmukakeun tali pocong mah. Caprimo. Jangan muka tali pocong. Hah? Teu kuat uing hayang udut. Aduh. Si Curi kemana karep wae sia. Ampun. Ayah. Saha itu? Ayah. Astagfirullahaladzim. Woi. Lihat tuh. Betul. Itu. Itu. Ieu mah Ki Aep. Alo tengah hajang ngabel Ki Aep. Meh ngusir jurig nu aya di dieu. Jurig edan nu ti wetan kabeukin apais ketan. Urang bawa aku lagi. Benang. Nah badi telan. Nah ditelan. Salat mah bagian kolot geus teu kudu ditah. Ngomong sholat jauh. Sabar Caprimo. Jurig salon nu ti kulon. Kabeukin apais balon. Teu sanggup aki nu ieu mah. Jadi kumaha? Teu sanggup kunaon maksudna? Ieu mah urang barat. Urang barat aki teu bisa ngomongna ieu mah. Ieu mah sigana kudu babaturan aki nu datang ka. Aya tapi aya. Naon? Babaturan aya maksudna Aya dengan Pak Aki. Aya Ghostbuster. Ki, engke namun dibere duit, ulah dipake jang dahar nih ka THT. Ngomong naon? Aduh. Geus sok kumaha ieu? Ayo, Ghostbuster. Ka dieu, buru. Aya masuk we. Sekali deui. Main bareng. Caprimo. Sora nu kieu deui Caprimo. Aya sora. Gaib di wayu. Sieun. Bener ieu mah. Satunya
buat saya. Ini baru tubruk asli. Tubrukers, yuk ngopi gajah. Iya, aya suara hawar-hawar. Oh, ada. Di mana, Pot? Radio gitu. Pot, atuh, Pot. Radio mah paru. Nah, di mana ya? Aduh, kumaha ya teh? Boneka abdi taeta pas. Teh Risa. Geningan Teh Risa. Kenapa jadi lalumpatan? Ieu nuju kareueung kieu Teh Risa mah. Nuju geueuman teh ieu Iya teh teh. nuju seueur dadanguan di dieu teh Risa. Nya. Abi mah nembe nuju latihan nyanyi. Nah atuh. Kelihatannya ngomong di luar di masker bari latihannya. Malah pokal. Gini enggak Teteh Wios di muka heula. Alhamdulillah Teh Risa kan sarung paheun ka dieu. Iya atuh nuh. Teteh mangga calik calik. Aduh, abdi mah biasa upami tos eta Risa bari ka pawon ka dapur. Teh heula, kan ada di heula atuh. Awas tos katinggalan siga nu haus. Henteu. Awas tos ya prima. Iya mah sakaya buru-buru. Rek ka mana? Ngobrol heula santai. Aduh Santai di dieu. Aurana abis ieu. Punten Power dibacanya. Kumaha Teh Risa? nyongkeun sorabi weh. Aduh kalau resan dinten ieu teh abdi teh ieu naon kalapana teh nuju baruruk. Panginten upami telepat di dapur teh cireng-cireng wae mah aya sareng cau kitu tah. Ah pamit aya mah atuh dikirim kunti we nya. Buru-buru sadiakeun surabi buru-buru. Buru-buru sadiakeun surabi. Di dapur keur masak ke jol. Abi mah isin sieun mah henteu abi mah abi mah isin gitu. Da abi kadang-kadang sok rebounding sareng kunti teh kan. Di otak. Komprak. Nyonya di mana jual aya nu maturan geulanya so. Aduh bari ka pawon teh. Mun mah apa. Awas karena cepopon sing tarap teh. Ada ulah somprang ayeuna mah. Ulah sompral. Itu gegan asli lah urang. Tapi jika nama da kunti ge bakal sieun. Kusaha? Ku cepopon. Naha? Tong bujang hingga kunti, leasing sieun nepon kitu. Luas nggak daganana tidak. Aduh, punten teh, damang teh. Damang, alhamdulillah. Luar biasa, ada kampung lawungnya jadinya. Ieu salah sahiji naon atuh sebutna biduan. Wah, iya mah tuh Tadi sana biduan. Ya, penulis ongko apa nah? Penulis ongko. Segala multi pokoknya mah. Multi talenta maksudnya teh. Segala bisa. Luar biasa. Segala biasa. Teh, nyalira teh. Henteu seueuran. Ya. Prima. Iya, tanda Tuh tanya. ditaros gitu. Tuh ditaros. Bahaya. Ya abi nu ditukangeunan nu riweuh. Ieu kan mere rencangan abi pan. Oh, nya punten. Teh Oh jadi keung deui we ah. Teh, ieu mah kalau rasa kan teteh nuju ka dieu. Ieu mah aloh hoyong ngobrol-ngobrol sareng teteh. Utamina kan teteh mah dikenalna teh kawitna teh tinu hal gaib heula atanapi tinu nyanyi heula ieu teh. Salaresna mah nyanyi tapi nyanyina lagu-lagu anu berhubungan sareng hal goib gitu. Janten di awal karir oge nyanyi nyanyi lagu-lagu anu pikasieun gitu saona mah. Eta teh ngawitan ti iraha teteh kanu ancum gitu tah kanu seni, kanu nyanyi gitu. Salaresna mah ari band-bandan mah ti kapungkur sih ti zaman sakola. Ngan teras ka dieunakeun nya teras we lanjut. Sanes nyanyi anu soloisnya abi mah. Biasana sareng band. Tah itu salah sahiji personil band abi eta palidinya. Saha? Tah Mang Jimbot. Jimbot. Oh, bener. Wah, jimbot. Di mana-mana aya. Saya guys disimpenan jadi mata tong macam-macam. Oh, berarti ka mana wae. disimpenan naon, Bang? Disimpenan naon? Guna-guna. Aduh, ampun. Jadi kapungkur mah sajarahna teh kanu seni teh resep ngeband. Iya, teteh resep teh. ngeband. Tapi kapungkur jadan vokalis teh. Vokalis di kapungkur ge. Kapungkur Mang Jimbot kan genset. Nyawa-nyawakeun genset. Kapungkur Tahu enggak dong? Bisa di. Oh iya iya. Tong ngeureuy lah. Aduh.
Masih aya balat-balatna ki paur. Ari teteh kapungkur ngeband eta teh hobi pelampiasan atanapi memang hoyong berkarir gaduh hayang siga Mang Jimbot ka Jomantara gitu tah. Alim siga Mang Jimbot mah. Di udah leasing. Karek apa Jimbot udah leasing. Mang Jimbot keren pisan idola abi. Salah sama hobi sih. Hobi salah sama. Jantan pami bermusik, nulis lagu teh refreshing lah sama abi teh. Ai kapungkur teh ngeband maksudna kanu naon ieu kiblatna gitu tah musik-musik. Kawitna mah pami anu kahiji mah band elektronik, eta sareng homogenik namina. Tah anu kadua Sarasvati kontemporer, janten aya tradisina, aya popna, rock sagala rupi. Tapi anu mah tos janten profesi merenya dikenal sebagai penyanyi profesional enak mah teteh. Oh tentu tidak. Tentu tidak. Sudah vakum bunda. Hanya sih teteh tos vakum Nah, tarusun ka Mang Jimbot da sibuk. Vakum teh gara-gara Covid meureun. Nuhun sih. Salah sahijina gara-gara. Tapi virtual masih aya teh nya ngahibur. Teu acan sih. Teu acan ya. Mohon. Tah, ieu pangaruhna tina musik teras kanu teteh ayeuna dikenal sebagai orang yang punya indra keenam, six sense gitu. Kumaha ieu teh? Ngawitanana teh? Mohon ngawitanana mah lagu-lagu anu ditulis ku Abi di Sarasvati teh memang menceritakan tentang kisah Abi gitu, yang memang berhubungan sareng jujurigan lah gitu. Terus tidinya seur anu panasaran kumaha caritana gitu, janten Abi ngadongeng deui. Ngadongeng janten buku gitu. Tidinya teh tina buku dipanggil ke televisi, diwawancara segala rupi. Janten tos image-na teh janten jujurigan weh gitu dugi ka ayeuna. Ayeuna teh janten sebagai juri profesional berarti teteh mungkin. Lain prima. Ya tadi emut tong sompral kan. Oh iya. Hati-hati Prim. Eta di pangkertos aya nu ngantosan, di pali dieu tos aya nu ngantosan. Tinggal itu Teresa mah tina punten Teresa dina jujurigan teh jadi karya, jadi buku, jadi artos, jadi manfaat, jadi film. Tapi lobana di kampung ieu mah kos dewek jujurigan teh kayak itu kakak minta nomor. Itu sakieu naon nomorna teh. Mang Jimbot deui, Mang Jimbot. Kadang-kadang buatan dewek oke pernah gitu prima. Datang pan aya kana nu kitu aya nu ngerok tangkal Manalika aya. Datang kudu kitu. Iya bangkong teh dikerok. Betul barcode. Dikerok mun teh cenah 7 genep. Nah kerokan pasangan ada 7 genep bener we keluar 88. Aduh rupa-rupa wae teh kejadian kaos kitu teh nya. Kopi aya cireng aya pisang goreng teu aya surabi. Cendol dawet mun mangga teh Risa. Aduh punten pisan yeuh abi teh tos kapengker mung tukang surabina teh sauna teh nuju PPKM. Jadi anjeunna teh teu dagang. Dagangna teh kan di waktos. Jadi tong dikukumaha abi nya. Nuhun mangga. Moal ceu moal dikukumaha kalem we santai. Moal coba dikukumaha paling oge maturan hungkul euy jiga. Nah lu ditolong sagala. Abi sih salah. Tenang hese capek, punten Teresa. Puasa muti melaan ngalieu. Tapi beki gitu. Atuh kan Teresa atuh sugan aya teh pewet nu kali itu gaduh teteh. Maknya Teresa aya jang jawo kan itu atuh Teresa. Aya atuh. Anu ngajarkeunna eta. Tenang wae. Oh pamitos itu ngajar abi mundur. Teu percanta di nararaina abi punten.
percaya ke merejang jawokan mana lagi. Aduh. Nyambung deui kana pertarosan tadi saya. Naon Mang Cepot? Ngayakeun tujuanana ieu mah tujuan diayakeun Sarasvati Band kita kangge karya musik dari teh naon maksudna teh tujuanna teh? Nah hobi, nah usaha tapi kumaha teh tah? Ya salaresna mah berangkat ti hobi sih. Tina hobinya. Tina hobi janten geuning janten serius gitu. Terus geuning menghasilkan nah gitu janten ya ti Sarasvati sadayana berawal gitu janten tina musik heula lanjut kena buku, tina buku janten film, tina film janten YouTube ayeuna janten berkembang lah segalana teh tina musik. Teu nyangki eta teteh. Teu nyangki ente. Nya. Sigana di bantosan trip turerencana. Iya mah sakana. Eta punten Kang, bumi di Pali mana? Rek dikirim GoFood. Pocong-pocong we mah teu nanaonnya. Amin. Kalau kenang teh bolong misalnya. Moal di sana kenang teh jauh aya pocong. Macam-macam di dieu. Belum tertib segala macam. Gitu tanu mata ka Elan Ajimot ulah saomong-omongna lamun lain omongkeunana. Eta bisa bener. Nanti kudu sagala rupa oge kudu net teh rajin nincak hamalan nungtik lari mapai bukti nyucuk kelungan mapai wahangan ngembit pasir mapai jungkrak ka ituna malapah gedang. Katanya. Tahu pami kana laguna teh tah dina Sarasvati eta tos ngadamel sabaraha lagu teh anu di damel ku Nyalira. Aya sabaraha lagu jemangnya? Seueur teh. Kala ieu teh serius teteh ngadamelna atawa nepi nu sanes ngaburuhkeun. Narosna ka Mang Cimot. Anggap sepi. Nah, sabaraha jiot cenah. Teu apaleun teteh mah. Aya 5 album sih. Oh, aya 5 seueur ada album. Seueur Prim. Anu ngadamelna Teh Risa langsung ngadamel lirikna terus berimajinasi. Tapi ngaransemen kan Mang Jimbot tapi ngiringan. nya aya teman-teman si Sarasvati gitu. Ngebantu dina sisi naonna tapi poin besar mah Teh Risa sadaya. Oh, hebat berarti teteh. Kurang lebih 5 album teh. Dan tawisna lagu anu paling berkesan ieu mah numutkeun teteh tah lagu naon teh tah? Nu mana nya? Anu eta geuna teh nu harita non nyaritakeun cinta zaman monyet geuning. Naon eta? Ketika cinta gorila geuning. Cinta monyet ka cinta gorila. Oh bade heureuy wae teh. Oh nya. Prima, serius Prima. Nagara atel orang poe ieu mah. Nagara teh moal maju ku heureuy. Nya. Serius. Ya serius. Itu aya saha itu. Iya, lain da teh Risa mah cenah kan kabeh laguna ge tilu pengalamanan berarti kabeh berkesan gitu. Oh, tapi beureun aya salah sawius anu berkesan gitu tah. Aya sih Story of Peter judulna. Mun eta lagu anu kahiji lah anu ku lagu Story of Peter teh janten sadaya teh terang gitu tentang Terisa tentang abdi teh tina lagu Story of Peter. Terus nu kadua Bilur, aya Bilur di didinya aya lirik Sundana terus ngalebetkeun instrumen Sunda kadinya eta nu lumayan berkesan lah. Karena tiasa ngawinkeun benernya ngahijikeun musik tah sareng musik Sunda. Nya. Tapi eta teh ngahaja teh pami jiga band Sarasvati teh jadi brandingna teh tentang horor we teras gitu teh. Emang eta teh ngahaja dibentuk kitu tapi teu oge sih. Janten sakumaha ieu na we dongeng laguna kumaha. Pada saat itu ya udah langsung ngageuleung we lah abi mah tara di jiga-jiga atau naonnya direka-reka lah. Tos we pami aya ide, aya ilham ya tos langsung dijantenkeun lah gitu. Berekspresi bukan sensasi. Memang kan rata-rata orang membuat lagu berdasarkan pengalaman. Ya, kaleresan pengalaman abi seueurna sareng nu kararitu gitu. Nu kararitu teh kumaha teh? Nu siga Jimbot lah. Kita mah satuju, abi satuju. Abi ngumpan dicemes enakeun. Aja. Berarti ke kapayeuna mah tidak menutup kemungkinan panginten tehnya pami ke teh Sarasvati teh ngadamel musik teh selain teh horor tiasa oge teh nya. Aya oge sih anu romance anu cinta-cintaan gitu. Tapi dukanya tiap abi nulis lagu teh pasti weh orang berpikir bahwa itu adalah horor gitu. Padahal mah henteu sih gitu.
jantan ya kumaha ieu we. Karena mungkin Sudah brandingan terbentuk teh, image-nya. Brandingannya teteh tos kan horor genrena. Mohon. Tah teh sebagai penulis buku, terus pencipta lagu, ngabentenkeun nulis sareng lirik, naon teh ieu tinu kata-katana tapi storytelling-na? Kata-kata dina lagu mah pangintennya kedah lebih puitis, singkat, tapi langsung sampai pami di buku. Abi teu tiasa nulis anu singkat-singkat, kedah di bejer-beaskeun gitu sadayana teh kan, kedah detail gitu. Pami lagu ya, abi kedah ngarangkum satu bab buku janten satu paragraf gitu. Pami teteh langkung resep nulis lirik atau napi nulis buku? Nulis buku sih. Alah? Hari abdi mah resep karena nuliskeun kenangan indah sareng Teh Risa. Aduh. Kada pon. Kade ah tuh, coba aja. Heureuy. Kaperyogian gimmick heureuy dapat. Tapi teteh dina lagu-lagu nu di Pigadu nu didamel eta teh memang 100% tentang teteh atau napi aya oge inspirasi rada direka-reka saeutik gitu. Pasti aya sih pamieta mah. Mung kumaha cara orang ngemasna supaya itu seolah cerita kita, seolah cerita di sekitar kita. Ya kumaha ieu nya pinter-pinternya kita inilah mengolah gitu. Kira-kira sekedap mencepot. Kunaon ieu ngahuleung kieu? Cepopon kunaon lah huleung. Kadek ka sarumahan. Ulah loba ngalamun ieu. Bisa ngalamun kieu. Mani apalana justru abi teh aya patarosan nu Teh Risa. Sok. Penasaran teh sapunten nya abi ti dieu. Janten eta rencangan Teh Risa teh di pasianami teh ku Teh Risa atanapi nepangkeun anjeunna. Nyebatkeun nyalira gitu. Bade naros langsung moal cepopon. Makan tak cepopon. Mending ditaroskeun langsung. Taroskeun langsung atuh, Ceu. Abi nuju isina dinten ieu. Di kamar abi seur kajantenan soalnya. Henteu atuh eta tos aranjeunna anu namina asli saya ieu. Memperkenalkan diri. Oh, begitu. Siap. Hatur nuhun Teh Risa. Biasanya capetan nah henteu. Oh. Tos kumeok meme dipacok. Tadi sawan teh. Mau ada abi sudah berteman sama Teh Risa, jadi teman-temannya Teh Risa juga sudah tidak apa-apa ya. Asal jangan saling mengganggu nyatanya. Apa-apa cenah. Aduh. Mangat teraskeun siap lima. Beda pisan kesieunna nanya cepopon kaki digituna le. Berangan cepopon. Mending harapan mitoha abi mah dari bejang lain. Mang cepon ge paribasa kitu. Aing mah wani ka sasage nepi ka mitoha ge urang mah wani cenah. Wani. Lain si horeng mitohana mah geus maot geus eueuh. Mata wani. Lain geus maot, can boga mitoha prima. Kapan kitu meureun wanita kudu karena bener, sieun teh kudu karena salah. Iya bener. Penting mah urang hade ka sasama, hade ka itu ka dieu, pan numutkeun agama kayak gitu, hablum minallah, hablum minannas, hablum min alam, hablum min gaib. Alah. Jadi saya lupa aya hablum min gaibna. Nyanya. Mundanya. Jadi saya lupa oge hubungan teh kudu samarata jeung alam, jeung pangeranana, jeung manusia. Jeung makhluk. Gitu apana? Teh Risa ieu sigana cocok ya Mang Cepot janten rencang Peter. Abi kayaknya itu episode ieu cali gigireun Erlan tong di dieu gitu. Nah. Meringkang. Asli udah mau ini. Iya, Teh Risa tinggal foto nu dipengkerkan itu nuju Tarawangsa. Katinggalna kumaha Kak Teh Risa? Katinggalna ieu mah ku Teh Risa. Sok implang heula ku Teh Risa kumaha. Turun pindah. Turun pindah nah, terpindah itu. Hawatos upami Teh Risa ngobrol sareng abi hawatos bilih ieuna nona leher teh basa Sundana. Aku baru dari Prancis soalnya. Cing lah. Halus. Naon? Tengek nate bilih kapalitek gitu, bilih kitu. Jadi abi wios di dieu Teh Risa ningganya. Janten kumaha eta Tarawangsa. Pami eta mah teu sawios aya nanaonan. Tapi eta tah. Aduh ampun. sok ajengkeun deui
Asli kue ieu mah aku gegeg. Lain coba pon nepi ka ngesangan kitu ce. Lari henteu euceun teh. Coba pon. Di dia mah cuma di tukang tah. Untung nggak di tukang timah mung sieun mot. Di dia mendingan petepang rarai sarang tadi. Di dia tuh sapari abi. Ali mah. Entong ketang Peter bisa pejet ku Bila cepapon. Henry. Sok atuh taros deui abi dieu anggap abi teu aya di ditu. Jempopon lah kali-kali sok nanya tuh, tinggal maca tuh. Cing abi narasi. Ayeuna mah kieu tadi sa. Tah. Abdi teh kan dimulai nopel sareng film-filmna kan TOP BGT pisannya. Upami ibaratna mah box office ras lah filmna. Ayeuna nopel oge keren pisan. Ayeuna misalnya teh upami moal ningali itu abi mah. Oh sok. Rek sorangan. Sok. Upami hiji nopel atau hiji film idena eta prosesna lami atau napi sakedap. Misalnya teh wah saminggu ge jadi ya. Ngadamel nopel atau napi sabulan atau napi kedah satahun gitu. Janten abi pami nulis novel teh memang wawancara langsung sareng anu gaduh dongengna. Misal bukuna novelna tentang Asih. Ya Asih. Kuntilanak bernama Asih. Nya leres Asih aja Allah Asih. Abi biasana wawancara anjeunna tiasa 3 dinten, saminggon. Tapi berhubung, campur-campur geusnya. Berhubung pada saat itu teh abi sieun pisan karena kan kuntilanak. Tadi sakit kasihan. Sieun. Jalmi iringannya. Nah, nyebut jalmi Suka jeung abi tari. maksana teh da emang jalmi, maksana teh aya kasihan dari sakit berarti sieunan. Aya batur Mohon berhubung pikasieun gitu janten abi ngebut pada saat itu teh. Novel Asih eta beresna 3 dinten. Kumargi sieun pisan. Padahal backgroundnya emang nuju sieun ke Asih. Mohon. Tapi na sudah best friend tacan. Teu acan. Tetep aya kasihan. Tapi biasanya pami didongengkeun teh sok sumping. Antong. Teu jantong Asih weh. Tuh, nyebut deui namina. Nyante. Udah kesanganyaan. Lain. Mu ngomong gitu kieu. Da urang ke studio teh make AC nu ngobrol kieu. Asina kesangan teu boga kitu atuh. Dia kesang leutik kesang badan. Jujur tadi sa abi jalmina borangan pisan walaupun tos saageung kieu saumur kieu. Jadi lamun bade ka zaman weh. Misalnya tetangga atau warga anu ngantunkeun abi mah abling-ablingan gitu. Jadi tong nyaroskeun kitulah ayeuna. Tuh apa mi kitu mah tuh ame aya nu ngabaturan nya. Teu kada wios. Tapi kayaknya kada caroge walaupun nambut. Ampun. Tah jadi eta teh aya prosesna gitu. Terisa upami kan abi sok ningali dina YouTube kadang sok nyambat kita atanapi nuju kalebetan. Upami jadi janten sosok Teh Risa asli kan tadi nyarosieun ka satu sosok. Aya teu selain eta nu pikasieun misalnya atau mun ngalangkungkan nu rada muringkak atau kumaha? Aya sering atuh. Sering pami di jalan komokan dina mobil sok aya nu ngiring teh dina mobil teh ka jalan tol sering pisan. Abi matak di jurnalisa teh seueuran kan eta sarombongan duduluran gitu sadayana pedahnya sieun pamialirna mah abi teu wantun. Jadi coba sampai aya batur. Jadi komo aya hanuteun ya. Si Fahrul. Aya Indi tah udah. Aman. Ngomongin si Fahrul sok nempan story si Fahrul. Soalnya begini mun pas kamari kantos sering ngomong sareng Fahrul mun ngadongeng ge sok resep gitu nya. Oh ngiring atuh ke uji nyali. Nuju repot tapi nuju sibuk. Jadwal NJP namihan atuh nuhun pisan. Teu ketang sekedap deui NJP mah teu sekedap deui. Ame ngiluarna cepopon. Jadi hebat pisan. Nya. Tarisa ayeuna kamari teh Danu teh tos nu kadua nya. Danur, tos katilu. Oh katilu, prima. Oh, kadua. Tuh. Aya rencana bae nu kaopat? Rencana mah aya sih, tapi kan ayeuna nuju pandemi janten terhambat lah sadayana. Tapi film-film nu diangkat tina novel abi sih tetap rilis sareng syuting sih aya beberapa selain Danur Asih 2 atos. Rencanana tahun ieu teh Ivana Mang. Jadi film. Lu? Aduh, Mang Jimbot geus proyekan deui wah. Lain proyekan. Naon atuh? Nah, leuleuh sorana eta Risa biasana Oh, biasana ieu. Saya mah mengenangnya eta anu baheula gitu karasa pisan kaula. Ya kan di Sarasvati teh aya lagu judulna Ivana, janten novel oge, ayeuna janten film. Lirikna teh
Ivana. Tah, kumang jibot mah digentos. Ibak. Ibak di angin. Saduh. Geus ngala lauk. Pasti Hanyir. Risa. Apa mah? Nah, di teh. Hei. Dari wo. Aya jurig prima, aya bangsat, aya jurig, aya bangsat prima, aya jurig prima, aya bangsat. Buat timbana ieu, ujung-ujung aya bangsat jurig sagala. Aya di kamar. Di kamar cailek ka. Kana. Aduh, jadi baheung sumpah. Kunaon atuh? Komres jijik. Hiji atuh mereka teu beres. Ya abi teh tadi teh keur ngorek. Juk salabar teh kitu. Luas abi teh. Waduh eta bangsat jurig kaman. Bangsat jurig. Bangsat amin jurig kaman. Bangsat jurig. Keheula. Alo jadi inget. Eta mah Ki Aep jeung Ghostbuster. Tadi pas Teh Risa ka dieu sumping, manehna bretek lumpat ka jero ka kana. Gitu. Sugan teh saha? Tuh abdi mah atuh da menakutkan. Oh, geus ulah hariwang keun eta mah Ki Aep jeung Ghostbuster sieunun. Oh, eta kena naonan atuh jeung aya nu bongkok sagala eta saha? Oh, jangan yang hidang teh katingali banget acan. Eta mah karakter aman. Oh, karakter. Kasih Lain hideung. Bodas dop. bodas gedong. Muncrat deh. Tahu teh kata April mah nu. Geus tenang. Abi ngisi teh. Teh Risa ieu. Teh Risa. Menyeramkan. Menyeramkan. Laguna mistis horor gitu. Lain artinya mistis kayak menta di mistis sabaraha lain. Di mistik. Lain ade ieu. Berarti teteh ieu teh sok ka kuburan pangintennya. Ka kuburan teh nadaran meureun. Dia nah, abi jadi rada murikak teh buah-buah ieu teteh. Lah dia mana? Terus teh. Mana teh nyisel namanya nah. Ulah hareureuy ieu tamu alo ieu. Serius obrolan ieu. Abi jahan, Apri mah da abi teh sieun. Hareureuy geus teu ditu. Ya. Tong dia pan tamu kita isi nih. Apri mah. Isipkeun ah. Atuh ka prema atuh. Ai kitu mah nyaho Aep jeung ieu mah teu urang moal ka dieu nya. Oh si Aep itu kabur. Nya atuh kitu nya apa nya. Sok jagaan di kabar. Punten ya Kang. Iya siap. Ade nu nuturkeun. Ade. Moal. Nyariina teh. Teh punten di mah teh nya sok aya wae anu hareureuh sih di dieu mah. Sepeda serius. Cepot. Kulan. Kala alo hayang ngarenghap heula meunang nya. Nya teu tenang naon Nya atuh. ke Teh Risa ke urang ngobrol deui, aya mah mending urang ngopi heula ieu. Ayo. Yohanes. Ya ngopi heula ah, mun cepot. Ayo Teh Risa mangga. Rada nyareri punduk Sabareurat. Asa bareurat, asa ieu sabelah muringkak naon. Itu salah satu cara mereka untuk berkomunikasi dengan kita. Jarum coklat saat tepat, saat melepas gundah hati. Hanyut dibuai rasa mantap, senang mengenang hati puas. Jarum coklat.
puasa